Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngenalkeun, wasta abdi Kitsa Queen Gazalba ti kelas 12 IPS 1. Ayeuna abdi bade macakeun monolog Rengganis karya Salma Fakhira. Sora kendang diiring tabur bentang. Lir angin dirasukan sora suling. Rengganis. Eta sebutan kuring. Kageulisan kuring dipuja-puji. Panguasa lalaki. Eta khas kuring. Padahal lain kuring nu ngagoda, lain kuring nu nawar diri, lain kuring, lain kuring. Haluangna sinden, petikan kacapi ditutur ku salendang nu ngiket diri. Kuring nari nuturkeun irama, kuring nari sabab eta nu diresep ku kuring. Tapi batur ningalina lain. Tingali si eta. Dadaekan digawe peuting. Geulis ku geulisna, tapi dimangpaatkeun teu bener. Kitu cek batur. Tapi manehna teu nyaho, teu apal, kuring jiga kieu sengsara. Disebut panguasa lalaki, lain kuring nu nguasaan lalaki, tapi manehna lalaki brengsek, nu ngagoda, nu hilap manehna, nu boga nafsu manehna. Kuring ngan saukur nari sabab nari karesep kuring. Kuring lahir di dieu, tinggal di dieu, tapi kuring diasingkeun. Baheula ti leuleutik kuring dirojong ku bapa ambeh ngiluan nari di sanggar. Nepi ka kuring ayeuna bisa berdiri sorangan. Bapa kuring oge nu ngenalkeun panggung ka kuring. Tapi ayeuna bapa kuring teu aku kuring anakna. Kuring diasingkeun di imah kuring sorangan. Unggal balik manggung, kuring diantep. Teu jiga baheula disambut ditatanya di imah sorangan padahal, tapi kuring ngarasa kuring tamu. Kuring teh jalma nu ngan saukur numpang di imah batur. Batur teu apal, kuring sengsara. Batur nah apalna. Kuring foya-foya ku ngeunaan kahirupan. Kuring beunghar, kuring geulis. Kuring oge boga imah, gedong, tapi eta lain kakayaan kuring. Kuring ngarasana miskin sabab kuring teu boga asih nu kuduna kuring meunangkeun. Kuring hayang hirup jiga baheula, bisa pinuh cinta. Jiga baheula kuring diaku, diurus jiga budak sejen. Kuring cape hirup jiga kieu. Tapi ieu karesep kuring anu moal mungkin ditinggalkeun ku kuring. Lantaran ieu pagawean kuring anu ngajadikeun kuring jalma. Najan loba sabutanna, cacianna. Sakitu wae monolog karya Salma Fakhira. Hatur nuhun.